mustafilun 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 mustafil mustafilun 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 mustafil awalu wajibin alal insani ma'rifatul ilahi bistiqan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-malikul haqqul mubin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi atini mahabbataka wa ma'rifataka amma ba'du. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Puji syukur urang sami-sami panjatkeun ka hadrah Allah Subhanahu wa taala. Shalawat beserta salam mudah-mudahan senantiasa tercurah ka junjungan urang sadayana Sayyidul Awwalin wal Akhirin nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Balawargi kaum muslimin wa muslimat nu di lebat nu di luar sepuh anom anu sadayana kusim kuring dimuliakeun. Alhamdulillah dina wengi Jumat ieu urang sadayana masih dipaparinan kakiatan ku Allah Subhanahu wa taala kanggo ngalaksanakeun tugas rutin nyatana thalabul ilmi. Mudah-mudahan waktos anu digunakeun ku Allah Subhanahu wa taala sing dijantenkeun amal anu soleh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Isa alaihi salam. Parantos ngandika Kangjeng Nabi Isa alaihis. Jadi Nabi Isa teh nabi pangais bungsu. Nabi nu can nikah, lain teu kade, encan. Jadi nabi nu can nikah teh nabi naon? Jadi upami aya jamaah teu acan nikah nuju nuturkeun sunah saha? Teu laku teh. Bisa. Nabi Isa mah dina surat An-Nisa wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin syubbiha. Nabi Isa tidak dibunuh. Nabi Isa tidak disalib. Walakin subbihalahum, tetapi ada seseorang anu dimiripkeun seperti Isa yang bernama Yudas Iskariot atau dina tafsir Khazin An-Nasafi Yudas Yahud, salah seorang sahabat Nabi Isa yang jadi pengkhianat. Mirip. Jadi anu disalib sampai ayeuna itu bukan Nabi naon? Bukan. Nabi Isa mah aya di mana? Inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Nah An-Nisa keneh. Nabi Isa mah bakal turun di akhir zaman sebagai ciri kiamat kubro nu referensina tinggal muka dina kitab Riyadus Sholihin
halaman 670 babul mansurat wal mulah. Saur Kang Rasul buka ku nyalira nya Nabi Isa mah bakal naon, bakal turun sebagai ciri kiamat kubro dan punya wewenang untuk membunuh Dajjal. Jadi Dajjal mah moal bisa ku urang Cimane, moal bisa ku tukang karate, moal komo ku tukang bata, moal Dajjal mah wewenangnya hanya oleh Nabi apa? Nabi Isa alaihis. Mangga buka Riyadus Shalihin, di Riyadus Shalihin aya babul mansurat wal mulah. Eta nyaritakeun turun Nabi Isa. Terus Nabi Isa teh salah seorang nabi nu istimewa karena lahir dari seorang ibu tanpa ayah. Jadi nu ayeuna Kang kumaha nu ayeuna? Di akhir zaman seueur murang kali lahir ti rahim ibu tanpa naon. Itu saklak bukan Isa. Mohon. Eta mah kawe. Danes eta. Tetep aya bapaan ngan resmi karena teu aya ijab naon. Ijab qabul. Nanya. Bisi. Ning Nabi Isa teh loba. Nada teh. Anes. Ya Allah ya Rabbana. Nabi Isa nyarios kieu anu cariosanana dikutip ku Imam Ghazali na Ihya. Kaifa yakunu min ahlil ilmi mam masiruhu ila akhiratihi wa huwa muqbilun ala tariqi dunyahu. Saur Kangjeng Nabi Isa alaihissalam, bagaimana bisa, bagaimana mungkin seseorang dikatakan pakar ilmu yang mana keseharianana, perjalananana, tindakanana, sikapna, pola pikirna ongkoh jalan akhirat tapi target amplop. Eta lain ahli naon. Jadi can disebut ahli ilmu lamun hadir ka al-ikhlas karena hayang parasmanan. Contoh eces. Karena Nabi Isa tanyakan bisa salah. Bisa. Aduh deh Kang nya. Aya keresa ka anu karena aya naon. Nah itu salah. Jadi saur Nabi Isa, bagaimana mungkin seseorang bisa disematkan sebagai ahli naon? Sedangkan perjalanan dohirna akhirat tapi target inti kepentingan pribadi itu. Bagaimana seseorang dikatakan ahli ilmu, ari silaturahmina ka kiai tapi tujuan yang dicoblos. Itu bukan ahli ilmu, ahli politik. Menang-menang eta. Tanya kita, mana ahli ilmu lin? Lain deh kau. Da ka dieu ge urang mereka bang berangkat di peloton pamajikan. Aduh. Nya. Ari lempang ke akhirat tapi tujuan ke mana? Dunia. Hari ini trek tawasul, hari tujuan ke bayar hutang pan lieur teh. Salah ente salah ente daripada ka Gunung Sunda. Di majelis dieu. Aduh, teu lepat ente. Kan ieu pan ilmu ihya. Ari ihya teh pan kata kerja aktif subjek objek predikat ahya yuhi ihyaan. Jadi menghidupkan hartina. Jadi kusabab ihya menghidupkan berarti aya fiil fa'il maf'ul. Berarti aya nu ngahidupkeun, aya hidup kata dasar, aya dihidupkeun berarti nu hadir teh nu naon? Nu maot atuh. Dihidupkeun ku naon? Ku ihya, tak kitu tak ngaji ihya mah moal maot amin. Hidup selamana hatena ge ya Allah, di mana ngaji ihya? HS. Tara bareun tak keur cenghar. Jitanya. Gampang seseorang punya julukan ahli naon. Ahli ilmu mah paep konsisten fokus karena tujuan. Lamun timah niatna ridho Allah tara bisa diganggu. Ridho Allah lillahi ta'ala gitu. Tapi ya bujur badag balikeun hor. Iya. Hiji kedua. Tong yang tingnya
perih keneh ya. Wa kaifa yakunu min ahlil ilmi mayyat lubul kalama liyukhbiru bihi la liya'mal bih. Kedua saur Nabi Isa, bagaimana bisa seseorang dikatakan ahli ilmu? Bagaimana mungkin seseorang dikatakan kiai ahli ilmu sementara tujuanana neangan ilmuna hanya untuk dibicarakan, hanya untuk diiklankan, hanya untuk target amplop, bukan untuk diamalkan. Kadang ngaji ihya jang mulu dungkul dagang Ustaz Sufyan. Jadi moal bisa disebut ahli ilmu lamun tujuan ngajina hanya jang dagang. Lain. Abdi ngawas supaya bisa amal. Jang dagang mah gampang, baca yang bisa ngetik ya boromoy, babari dagang. Komo ti SMK masuk aya naon? PKL. Orang-orang anak-anak yang PKL ngomongnya jago. Begitu datang ke dapur ibu-ibu dagang regulator pinter, regulator batur jadi butut takut tika kitu atuh. Nu mung meuli jadi hayang naon? Itu asa marketing jago eta. Tah urang kudu bisa kitu atuh. Urang geus resep di Al-Ikhlas kumaha carana batur nu mung ngaji didadekeun tah eta marketing akhirat eta. Tak dia masuk seueur ningan asalna da lengkap sajalmi ningan jadi tiluan weh ieu cenah rencangan dicanak oh berarti marketing akhirat jago eta manda ila khairin kapailih aya nu kieu ngaos malam Jumat ayeuna teh manehna teh init geus meunang ganjaran da abdi macan ladang ngajak neuta teh kos mahi eta ganjaran sakitu jang di akhirat. Kadenya kadua poin kadua saur Kang Jalani Isa, seseorang tidak bisa dikatakan ahli ilmu kalau tujuan mencari ilmunya hanya untuk ayeuna disampaikan saja, untuk iklan saja, untuk mencari amplop saja, bukan untuk amal. Dua. Wa qala Shalih bin Kaisan al-Bisri adraktu syuyukh wa hum yata'awwaduna billahi minal fajiril alimi bis sunnah. Kedua, cariosan Shalih bin Kaisan al-Bisri. Jadi aya ulama namana naon? Shalih, di sunama jadi naon? Soleh ke tajwid teh laku. Pugu isim fa'il Shalih jadi naonnya ke Soleh. Eta sahabat saalus-alus Ubaid jadi naon pan? Ubaid ke ku culangung eta. Da eta pan mimiti da dikobong ngaji jurumiyah Ja'ajaedun padahal mah naon? Zaidlin. Ku sebab Ja'ajaedun nya akhirna teh patiana ge goeril. Mas Duki gitu. Kacamli. Ya Allah, sing pantes geura anu nya. Sateh sahabat anu 10 teh diantap bisa teh. Nya Ubaid Jubair. Sapantes-pantes eta Jubair cek Alfiah pu aya lani ali sulasi ya sogor tahu nahu kudayun pikir Jubair jadi naon pan? Jubair eta ka sahabat culangungna. Saur cenah Jubair. Mang ngaji heula mah ania. Jubair mun wawan pantes eta mah aya nado maksud wawan auya an huri kaklib alifa. Oh eta mah bener huruf elat huruf penyakit geringan aya. Saur Shalih bin Kaisan al-Bisri adraktus syuyukh, aku menemukan beberapa guru syekh. Kadenya syekh penulisanana syekh. Syekh ari syekh teh orang yang dituakan dalam bidang ilmu mun di anidoma abuya. Aya syekh bahasa umum tiap-tiap nu cetuk huis naon eta ge syekh mentak simkuring mah mun disebut naon syekh anom kene disebut embah di ulam ngaos ka Lampung ngapungkur ka Lampung Tengah di kecamatan Seputih Banyak dipanggil teh Bah Yai muhun simkuring dipanggil Bah Yai ngahulang mu disebut ustad ge mung ustad da udah salah kuda leutik jadi bebegigar tina Bahyai, bahyai. Oh, padahal tradisinya dinyamak nyebut eta naon?
Bah Yai jadi bisingkin Bah Darto lain eta Bah Aceng nya Bah Yai nyebatna padahal adat Jawa nya da gitu ka Pak Aep tah bah naon kieu mah Bah Yai nyebutna teh wayahna kudu ceramah. Sahur Solih bin Kaisan kaula menemukan beberapa guru anu pada malana teh kieu wahum yata'awwaduna billahi minal fajiril alimi bisunnah. Mereka para syekh, mereka para guru, mereka para master ilmu kabeh ta'ud ka Allah, kabeh berlindung ka Allah ti saha ti jalma nu bader banal berilmu tapi memperkosa sunnah. Ongko kiai tapi memperkosa naon ditanggudan tah ku para syekh kapungkur. Ya Allah, abdi berlindung ka Gusti nyuhunkeun pangraksa ti kiai-kiai anu sok memperkosa naon sunnah. Mana contohna? Tos salat Jumaah disunahkeun Fatihah 7, Al-Ikhlas 7, Al-Falaq 7, An-Nas. Kusabab cenah situasi moda kiai mah tong dibaca langsung amin tah pemerkosaan naon teh? Sunnah. Di mana datang bulan puasa mangka sunat ti peutingna salat sunat naon? Adah tong tarawih lah sunat ieu tah pemerkosaan naon tah? Sunnah papai lalaunan. Di mana datang Senin Kemis pikeun jam anu cager oge osok sunat puasa poe Senin Kemis henteu eta malin pemerkosa memang tara mung jilaka urang sok ase malikan kan. Kade aya sunat aya sunnah beda dina kitab Lataiful Isyarat usul fikih af'alu toha sahibi syariah jami'uha mardiyatun bani'ah nu disebut sunnah mah thariqah aqwal af'al ahwal ucapan nabi disebutna sunnah tingkah laku nabi disebutna sunnah padamelan nabi disebutna sunnah beda jeung sunat ari sunat mah hukum Islam anu lima teh wajib sunat makruh haram mubah anu mayusabu ala fi'lih wala yu'aqabu ala tarkina ta'rif prosam usul fikih gitu. Qobliyah naon tah mah sunat teh gitu puasa rayagung sunat cirina henteu da kitu meureun lain teh encan da anu ageung ganjaran mah tanggal 8 jeung tanggal naon tanggal 8 nanti tanggal 1 gitu kan ngomongna teh kamari teh poe Rebo datang we tanggal 8 oh dan nu ageung nama tanggal sabaraha tanggal 8 eta tanggal 8 henteu anu penting mah takbir ya gitu teh jelema ya Allah aduh dasar watek ya kena lah ya sunnah berjamaah luar ti Jumaah sunat da urang mah Syafi'i kan upami Hambali wajib urang mah Syafi'i sunnah muakkadah nya terus sedekah naon sunnah silaturahmi sunnah eta sunat ari sunnah mah mencakup hal yang wajib salat 5 waktu sunnah nabi maksudna salat 5 waktu teh perjalanan padamelan saha mentak kullu sunnatin sunnah walaisa kullu sunnah bisunatin gitu lamun di dobitan. Jadi para syekh master ilmu ta'ud ka Allah ti jalma nu berilmu tapi bandel jadi pemerkosa naon hukum pemerkosa sunnah. Mana contohna? Nabi bojona saberiji jawab atuh mana keur ngajadikeun sunnah bojo Nabi saberiji salapan itu disebutna dina kitab Mughnil Muhtaj Syarah Minhajut Thalibin juz ka-4 disebutna khususiat tugas nu sifatna spesial tidak boleh diikuti oleh umat. Bisi di akhir zaman aya jelema boga bojo saberiji salapan nah itu perusak mereka bersaing jeung Nabi teu meunang di mana aya jami gaduh bojo opat ngalikeun tuluy nu kaopat teh dicerai tolakna tolak hiji bari teu dibayar alias lain khulu lain tolak tebus kakarak sabulan nyeun iddah ieu pameget nikah deui ka awewe nu kalima mangka pernikahan batal nah sabab anu kaopat masih pi hukmi zaujiyah masih keneh bojo sabab bisa dirujuk kuwi kan itu hukumna cepat lumin. Jadi
batas maksimal nya An-Nisa ayat 3 pangkihu sing tarik atuh sieun-sieun teuing da eueuh ieu pamajikannya tah milu pangkihu ma tabalakum minan nisa'i mathna wa thulatha. Allah miwarangna hiji atau dua heula sing tarik ari masna teh disebutna isim goer munsorib. Naon sababna? Sabab aya adal masna 2 sulasa 3 ruba 4 ningkah haripna aya ayat muhun Allah tara ngabebankeun pa in khiftum alla ta'dilu pawahidah ari kira-kira mata kerontok jeung incok mah hiji we itu kuat nyari kuat mah teuing maksudna urang geur dawuh Quran nu nyaram nah beletak we aya jelema nyaram tong ngawayuh pemerkosa sunnah eta gagah mah beuting mampuheun batur teh sok sirik nah itu teh kitu modelna nya bisi contoh eta contoh ieu mah bejaan contoh sebab eueuh agama nu nyaram nya jadi para syekh ta'ud ka Allah kade urang ge kedah ta'ud bisi aya al-alim orang-orang anu punya wawasan tapi pagaweanana merusak naon merusak sunnah Kangjeng Ros urang mah kudu jadi pejuang naon pejuang sunnah tatkala sunnah Rasul sudah diacak-acak tatkala sunnah Rasul sudah diinjak-injak kita sebagai umatnya jangan diam diri dong. Nah sebabnya kita tidak mungkin selamat di akhirat dengan amal masing-masing terkecuali mendapatkan syafaat Kangjeng Ros. Rek kumaha menang syafaat Rasul, Kangjeng Rasul dihina ge cicing wae. Sunnah Rasul dihina cicing wae. Mana nu ngahina sunnah Rasul? Tah nu boga bojo leuwih ti 4 eta penghinaan. Lain provokasi ya, penghinaan. Sok aneh. Ieu mah karena ditonton. Ngaranna teh saha teh? Ya Allah, nu begang-begang teh. Saha teh? Subur. Nyebut eyang incu na. Nyata bedak jempling ge abdi kalian teh nyaho sieun sieun. Gitu nya. Endak kunaon sing alabring ngaos malam Jumat dan malam-malam seterusnya di kampung masing-masing. Nah, nu sing alabring tolab ilmu itu pejuang sunnah. Di saat orang lain geus meninggalkan pengajian, di saat orang lain sudah meninggalkan ulama, urang mah masih kene antusias kompak, mangka urang teh sing bangga diapresiasi ku Imam Ghazali pejuang sunnah, sabab ngaji teh sunnah Nabi. Naon cirina? Nabi nita. Gitu. Bisi hayangnya hoja mah nu merkosa sunnah nu tara ngaji. Ieu mah apa teh kana pemerkosaan rana. Gak ada sing telah. Sing bangganya sing bangga. Tatkala tiap malam Jumat, malam Salasa, malam Senin, malam Sabtu, malam Ahad dan seterusnya, di mana urang masih semangat mencari ilmu kepada siapa saja dan di mana saja, maka urang kena bersyukur ke Allah. Gusti abdi masih kena di basian ruhul jihad, semangat juang untuk memperjuangkan sunnah Nabi gitu atuh. Ande kanya tayna mah nyaritakeun tolab ilmu tong tolab ilmu tong mingguan alergi. Yo urang berjuang genaun sunnah. Ai teh pola pikirna teh salah. Oh, ngajak nyanung maksudnya. Apalna teh ngan nyanung aya. Ampun. Koten cupik hati sempit pandangan. Ieu teh keur midamel sunnah Nabi. Sebab Nabi pada malah naon? Ngariung jeung sahabat tentang naon? Ilmu. Da ieu sunnah ngaranna. Ya Allah, mudah-mudahan sadayana sing diraksa ti oknum-oknum nu merusak sunnah amin. Salah jeung Warwa Abu Hurairah radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mang benar mang da macana nya den nya urang mah biasa man tolabal ilmu nya manyanun pa nya hareupan to jadi idhar urang berbenah lah bisa jadi pemerkosa naon. Oh pangaji tajwid teh fardu kifayah fardu ain lamun jeung menerkeun jeung Fatihah mang diajar dan hampurannya bisa lah era pan yo tukang kori yo ai mah pan kitu goreng bacaanana saya kena darto maca Quran merengeukeun we
Kori tukang bojona teh kori ngan gaduh carogena nyata musibah. Ngomporannya tanya musibah teh hartina isim fa'il tina asoba yusibu isobatan musibah. Jadi hartina musibah teh anu kena kade naon musibah cobaan hor. Musibah teh tina sulasi mazid warna awal bab awal wazan af'ala yuf'ilu if'al elal we asoba yusibu isobatan bahwa musibatun musibun musibah hartina anu kena. Kunaon disebut musibah pan keunana kadar to. Yang penting tong disalahkeun teuing we Pak. Bisi punung anu ngagutan kenteng. Mang tolaba ilman, barang siapa yang mencari saur saha Kangjeng Ros saur Kangjeng Rasul sing saha jalma nu mencari ilmu mimma ia betagi bihi wajhallahi ta'ala anu mana ilmu yang dicari min litabin tina sebahagian ilmu anu harusna niatna teh mencari ridho Gusti ngan ieu mah dioper alih niatna lam kae lam motivasi lam tujuan liusiba bihi aradun minad dunya ngan tujuan dengan ilmu teh hayang menang banda dun aya daek ngaji hayang dicoblos jijing heula aya daek datang ka kiai hayang dipilih aya datang daek ka majlis taklim hayang motor jijing heula tong make ngamak aya daek maca ya latif jeung waqiah hayang mobil jijing heula kumaha lamun aya jami niatna bade kitu seharusnya mencari ilmu itu tujuannya satu ridho Gusti ieu mah dioper alih dengan tujuan lain mangka lam yajid irfal jannati yaumal qiyamah orang tersebut saur Rasul tidak akan menemukan harumnya surga. Jadi tong hari geuning asup ka surga ngameuna ge moal lamun ngaji salah naon tah salah niat tuh kan ku ngaji mah kanyahoan cuma teu ngaji asa bener we mana oh saya tukang ngaji yo sok di mana di warung. Oh, orang barang aja simkuringnya, dah simkuringnya sok goreng sami nya. Pelebah amplop panitia leutik teh sok rada keheul teh. Teu mikir ceuk sakitu bujur nyeri oge. Ceuk asupir tah mah ngan dipangomongkeun ku simkuring da simkuring mah lana ngomong. Oh jadi ngacamling banyo teh. Tah kitunya. Jadi urang berbenah bisi ya. Oh meureun ngaos abdi ka pengker-pengker kenapa tidak menjadi berkah? Kenapa jadi hancur usaha? Kenapa jadi hancur perekonomian? Kenapa jadi hancur rumah tangga? Boa-boa tan niatna salah baheula mingguanana. Akhirna tong hari ganding surga, ameuna surga geus teu dibere, cirina pamajikan geulis ge leungit. Disitakeun. Ada orang ganti dengan didikan Rasul melalui ihya ayeuna mah niat ngaos ka mana wae ngaos di mana wae saur Rasul omat niatna tong dioper alih lempeng we ridho siapa contoh nu deet ya ya contoh kada bisi gagal paham misalna Mbah Aceng bade ngawayuh pejuang naon sing tarik atuh pejuang contoh banyak puntennya banyak yang ngarah eces maksudnya Mbak Aceng hoyong ngawayuh ngan ngawayuh nate tidak ada unsur emosi tidak ada unsur nafsu tapi arek mutlak ngajalankeun naon sunnah ros disebut pejuang naon tadi ku sabab niat ngawayuh nate milarian ridho Gusti atas dasar irodat Gusti walaupun asalna jelema salam dunia tidak mendukung maka dengan ridho Allah kabeh bakal jadi pendukung setia bah amin bah amin. Tapi lamun urang niatna gagal setiap aktivitas lain ridho Allah sanajan asalna jelema ngadukung lambat laun pendukung akan habis dengan sendirinya dicanakan ku Allah. Asing bulatnya niat ridho Allah tong diomongkeun ridho Allah teh bade ka mana ngaos teh bade milari ridho Allah wah lain urusan letah eta urusan naon
teu bisa kieu Pak Ade mah dari doa Allah la ya'lamul ghaibah illallah, tidak ada yang tahu perkara gaib kecuali Gusti. Ya teh KBG pejuang-pejuang sunnah, amin, tapi belum ada kesempatan gitu. Karena kade Rasul pesan niat ngaos di mana wae kade salah naon, ridho Allah enak, cacak-cacak dipikarido kulurah nya kulurah, aduh dah atuh ade deh teh panggeulana dibere teh dana covid ge kuaten 3 tikel dipikarido kunaon teh. Ya Allah, ya Allah. Kakara kenal jeung polisi polsek kuaten geus aya ngeunahna mana dirazia bebas atuh. Kakara jeung polsek encan jeung Polri eta komo lamun akrab jeung Jabaniya enak jeung kana neraka oke punya CS beren gitu. Mbak ya Allah mang kakara kenal jeung bos Ao nya sayuran teh tara kungsi naon meser ngan kudu diteang. Maksudnya ngarake mana kieu itu moal diteang gitu. Ada di ante ai diteang mah teu pan ganjaran jadi bagi 2 jeung nu neang. Cek bos Om teh diomongkeun. Lain diomongkeun maksudna mah supaya peningkatan. Maha wesal menang. Aduh ya Allah. Kadenya bisi salah naon? Rasul nyaaheun payus ka urang. Ngawan ngajajan kade salah naon niat. Mangga tingali jalma anu geus digojlog ayeuna mencari doa Allah mah teu kahalangan ku itu ku ieu teh. Rek hujan rek halodo Pak Jamal datang cager mah. Nya ada geuring mana hese. Mangga sok jamaah nu di luar ge sami nya. Ku sabab geus bulu di doa Allah taradekeun ka jero. Contoh Akang mah dekoh cenah. Oh di luar ge na majelis. Coba di luar daerah pan ribu eta teh. Ada guan YouTube. Pas datang melingna kuota beak mui pan. Ngaji langsung. Ya banyak. Salajengna wa qad wasafallahu ulama as-su'i bi ukli dunya bil ilmi. Allah nyipatan ulama su adalah resep ngadaang dunia dengan menjual ilmu. Jadi ciri ulama su, ciri ulama dunia teh sok ngajual ilmu demi naon? Demi perut, demi dunia. Wa wasofa ulama al akhirati bil khusyu'i wal juhdi. Allah nyipatan ulama akhirat adalah khusyu zuhud. Eta ulama akhirat. Doakeunnya guru urang sa Indonesia ku Allah sing dipasian level ulama akhirat, amin. Faqala azza wa jalla ieu tah mana ayat Quran nu nyarioskeun ulama su, surat Ali Imran ayat 187. Allah nyarioskeun ulama naon tah? Su, ulama calon neraka. Surat naon? Ali Imran ayat 187. Wa id akhadallahu mitsaqal ladzina utul kitaba litubayyinannahu linnas wa la taktumunahu fanabaduhu wara'a duhurihim washtarau bihi thamanan. Ingatkeun waktu Allah nyanak perjanjian jalmi nu geus sipaparing kitabnya teh Yahudi jeung Nas. Naon tugasna? Pikeun martelakeun eusi kitab ka manusia, ulah disumputkeun teu ngawaro ngabangkang. Kitab titah dijelaskeun karaka disamarkeun, kitab titah disampaikeun kakara dinaonkeun disumputkeun oge wastarau bihi samanan. Ieu kitab ieu ilmu ditukerkeun dengan kepentingan dunia anu leutik. Itu ciri ulama naon? Su gurat dengdek Yahudi jeung naon tah? Nasrani. Kedua, ciri ulama naon? Akhirat. Dina surat Ali Imran ayat 188.
Inna min ahlil kitabi lama yu'min billahi wa ma unzila ilaikum wa ma unzila ilaihim khashi'ina lillah la yashtaruna bi ayatillahi thamanan qalila ulaika lahum ajruhum inda rabb. Sesungguhna ti sebahagian ahli kitab Yahudi jeung Nas aya zaman nu iman ka Gusti, iman karena kitab nu diturunkan ka Kangjeng Ros, oge iman karena kitab-kitab terdahulu, khosyiina lillah pribadina husu fokus karena ridho Gusti, la yashtaruna bi ayatillahi samanan qalila, tidak pernah aya keberanian untuk menukarkan hukum Allah dengan dunia yang anu leutik. Eta teh ulaika lahum ajruhum inda rabb. Oh eta ciri ulama naon tah? Di urang mah khususna Sukabumi seueurna hampir sadayana ulama akhirat sadayana. Amin. Teu wantuneun tukar-tuker teu pararugu. Iwah ti ius sih kana teh tukang nukeurkeun kardus. Salajengna wa qala ba'du salaf. Parantos ngandika sebahagian ulama salaf, al ulama'u yuhsyaruna fi zumratil anbiya. Ulama akan dikumpulkan di hari kiamat dalam golongan para nabi. Sakabeh ulama jama taksir tina alimun wajan puala. Alimun satu yang berilmu, lamun saabringan ulama di akhirat bakal dikumpulkan dengan kelompok para mentak pantes al ulama baru satu mentak lamun budak urang hayang dikumpulkan jeung para nabi wayahna pasantrenkeun sina boga naon jang maneh kudu boga ilmu ngarah ngariung jeung nabi ari baparek jeung sa jeung Firaun. Moal tinggal di surat An-Nisa. Wa may yuti'illaha war rasula fa ulaika ma'al ladzina an'amallahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-sholihin wa hasuna ulaika rafiqa. Jalma anu taat ka Gusti, jalma anu taat ka Kangjeng Ros di akhirat bakal dikumpulkeun jeung para nabi. Amin. Tah ieu teh nu hadir teh nu dilebat deui teh sosok jalmi-jalmi nu taat ka Allah jeung ka Rasul, mangka di hari kiamat urang bakal disarengkeun jeung Kangjeng Rasul. Amin. Sagedung, amin. Ngan beda kamar. Sagedung beda. Kangjeng Rasul mah di lantai paling naon? Paling luhur, tak urang mah di gudang. Itu nyariosna. Takut mending jalma nu taat ka Allah jeung ka Rasul teh bakal disarengkeun. Kade bahasana ge ma'a musahabah sibeh dorob. Bakal disarengkeun jeung para nabi disarengkeun. Jadi lamun apartemenna sanaon? Sa-apartemen kan beda naon. Atuh itu mah netepan sunatna ge tahajud ge tika bareuh sampean, urang mah bareuh panon hees. Geus jauh-jauh. Itu mah manahna geus teuring rangku makhluk, urang mah pamajikan molotot ge geus kacir. Gitu. Ya Allah, ya Rabbana. Aduh, nya harus ada mah. Oh, jadi abdi teh bakal direjengkeun jeung Nabi, direjengkeun. Bakal sareng, sagedung. Tapi sakamar amuan leungeun. Maka yang sakamar jeung Rasul. Seren kemis ge tara. Modernnya. Salajengna jadi sadayana ulama bakal dikumpulkan dina golongan para naon? Para nabi. Salajengna wal qudatu yuhsyaruna fi zumratis salatin. Kudot timulai penghulu nande naib pejabat kemenang sampai kepala kemenang berikut amil. Lain amil jabajim, amil kawin. Eta mah bakal dikumpulkeun jeung kelompok Pak Jokowi, kelompok Sultan.
Mohon. Nah sabana instansi tiluhur A kana pasti naon A. Nah jadi partoskeun ka para amil, ka para kepala naon KUA, petugas naon KUA, pada pejabat-pejabat Kemenag di akhirat bakal dikumpulkan jeung kelompok raja-raja, sultan-sultan di singgasana surga. Nah itu amin. Aduh ya bangun tiga bagian dana covid meleras nya. Tadi we aya tamu kepala Satpol PP ngobrol sing semangat cet Pak naon sababna da pemimpin adil mah bakal ka surga ge ranking hiji ulama ge banal makanan neraka satuju. Nah gitu naon buktosna tingali sa rasulna nasul ibad bab 7 sab'atun yudilluhumullahu tahta dilli arsyih yauma la dilla illa imamun. Jadi imam nu adil teh menang jaminan anak nomor wahid. Jadi dimulai Pak RT sampai lamun adil jaminan pertama urang mah paneuri rakyat. Ka surgana pangheulana mun adil. Mun teu adil ka neraka tutungna ti heula deh. Oh atuh kudu aya mafhum reda ngaji mantek ieu. Entong bea ka ditu ka dieu sarua kiai ka surga pangheulana kiai ge. Lamun ulama akhirat gojali ulama dunia neraka sarua. Oh jadi nu aman mah jadi abdi meureun mekanik bengkel sok aneh. Pan ulama eta boga mobil maksakeun teh pan dibijaan ku Pak Aep. Jadi wayahna Pak Aep pangheulana ka mana? Pancik Pak Aep wios beuli we butut ge abdi omean berarti cek ulama eta teh da Pak Aep kitu na ge. Beunang da kabeh ku penyidik mah. Cek Darto teh aman abdi tukang bata panu pimiti nyupiran Darto. Harita gegewe kabeh. Nya. Terus wa fi maknal qudut kullu faqihin qasduhu talabud bil ilmi. Nu disebut qudut di dieu, nu disebut penghulu adalah setiap zaman nu paham hukum, SH atau SHI atau SPDI atau SPD. Setiap zaman nu memahami hukum tujuanana mencari dunia dengan ilmuna kabeh bakal dihijikeun jeung sultan jeung pejabat. Mangga dong. Di dia tengah bajakan ustad yang kayak pokoknya nu apal hukum tujuanana jangan neangan duit eta bakal dihijikeun jeung itu tangga jesning sensi zaman ini salit deui doakeun we pejabat urang sing aradil amin. Oh da pejabat mari urang nyeun KTP jeung SIM kudu kasaha atuh. Coba nyeun KTP ka Baceng. Aduh datang tadi bere KTP ukuran 1 meter ada kumaha mesakan dina dompet geura gitu. Warawa Abu Darda radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala auhallahu azza wa jalla ila ba'dil anbiya'i kullil ladina yatafaqqahuna li ghairi dini wa yata'allamuna li ghairi amali wa yatlubuna dunya bi amalil akhirati yalbasuna linnasi miswakal kubasi wa qulubuhum ka qulubi diab wa alsinatum ahla minal asal wa qulubuhum amaru minasib iya ya yukhadi'una wa bi yastahzi'una la utihanna lahum fitnatan tadurul halima hayrona. Saur Abu Darda Kangjeng Rasul nyarios kieu Allah parantos maparin wahyu ka sebahagian nabi. Allah parantos masihan wahyu ka sebahagian nabi. Saur Allah kieu katakanlah kepada orang-orang yang mencari pengetahuan, katakanlah kepada orang-orang yang mencari ilmu, tapi ligoiri din, mencari ilmunya bukan untuk memperjuangkan agama. Masantrena lain tujuan membela agama, sakola kuliahna lain tujuan membela agama. Wa yata'allamuna ligoril amal, belajarna lain yang pakeun, belajarna lain yang amalkeun. Wa yatlubuna dunya bi amalil akhirah, neangan dunia ngajual akhir. Kumaha eta? Nu
bajuna yalbasuna linnasi miswakal kubas, lamun datang pakaianana lembut ku sutra gagah. Wa qulubuhum ka qulubi diab, ari dangdanan oke, penampilan meyakinkan tapi hati-hati serigala. Wa alsinatum ahla minal asal, bahasana tutur katana bujuk rayuna lebih manis daripada madu, kampanyena leuwih mendalamkan hati manis. Tapi wa qulubuhum amaru minasibri, eusi hatena lebih pahit daripada patrawali jeung jadam. Saur Allah, maneh nipu, maneh ngaguguyeun rek dikirim fitnah, mana buktosna? Tsunami, gempa bumi, jeung sajabana sampai COVID-19. Akhirna kiai pemikir kabeh hairona bingung eueuh titik temu jeung solusi bukti teh. Ieu dalil tiasa perbandingan jeung hadis Rasul dina Tanbihul Gofilin halaman 4. Mangga. Hadis sami. Ngan ibaratnya itu mah ku sapi. Keur waktu di pasantren kapungkur tahun 84 sim kuring paling hobi karena susu atah. Tong seuri atuh. Susu naon? Susu atah can dinaon atuh? Can diolah jadi langsung tina naonna? Henteu ari ditanean mah. Nah, aya nate di legoknya nang. Dicaket ayah umam, dinya baheula aya naon? Aya anu miara sapi perah. Nya. Tah sok meser tahun 84 teh saliter teh Rp1.000. Nuhun, eta hobina ti ka ayeuna eta kana naon? Kana naon? Pade. Kaciri pade masa gura-giru balik malam Jumat teh. Darek naon? Rek sareng. Batur teh sok husnudon. Ngahulang we kapungkur teh ditingalikeun. Ari sapi parabna nu sederhana naon? Jukut naon deh? Jarami naon deh? Sulanjana nya. Nu paling hebat naon? Konsentrat. Anu minangka eta mah lamun urang mah nu bergizina gitu. Oh, tingnya naon deh pana badogol naon juga. Jauh. Itu naon? Di mana geus bijil naon? Susu pasti di naon? Diperes tika naon? Tika naon? Tika saat. Jadi naon? Cai susuna dijual. Dibelikeun weh ladang cai susu teh kana sopa kursi tamu nu empuk. Pernah teh sapi diajak liuk? Hah? Henteu hiji. Padahal ladang naon tah? Kadua mikir maju ye usaha ladang susu dibelikeun kana motor jeung mobil. Pernah diajak jalan-jalan teh? Sapina? Henteu. Katilu ieu sapi teh ladang susuna teh dibelikeun kana baju, jas, BHS dan sebagainya. Pernah teh sapi piwara ngajaran? Sugan cobian ieu kaos oblong. Gitu teh. Ladang susuna beulikeun kana gedung, karena rumah mewah. Pernah diajak nginep tuh 1 jam saja? Ente kan? Ente. Eta naon eta? Sapi. Padahal ieu jami gaduh imah, gaduh kursi tamu, kendaraan, jeung sajabana ladang naon tah? Cai susu. Begitu manehna geus sukses, tetep sapi teu pernah dibere burger. Teu pernah dibere sugan pi ieu bubur ayam. Bodogol naon we. Nah itu bahasa Tanbihul Gofil mah yakhruju aqwamun fi akhir zaman. Nah gitu bahasana. Saur Nabi akan keluar di akhir zaman satu kelompok manusia anu mana lijtilabi dunya mislal halbi, nyokot dunia ibarat meres susu. Nyokot jabatan ibarat meres naon? Susu. Mana buktosna? Sok tingali. Suara rakyat di naon? Pres. Cai naon teh? Cicing heula ieu. Suara rakyat di naon? Di ala naonna? Di ala suarana susu cenah. Geus beres musabah behna mah musabah na ieu mah. Di per suara naon?
begitu keur meres aya teu anu meres ayeuna susu kukuna paranya teu aya da bisi naon bisi berontak kan sakali njejek nongeng aya teu nu meres susu penuh dengan kekerasan meres susu mah pasti naon aya masuri lembut penuh dengan cinta susu sapi kan pasti begitu datang rek meres urang pasti alsinatuhum ahla minas sukar minal asal tutur katana lebih manis daripada gula lebih manis daripada madu janjina pasti kabeh bener teh sok mangga saya menang rakyat senang ibadah tenang lowongan kerja di mana-mana terbuka manis tapi kadenya dibalik tutur kata yang manis dibalik manis saur Imam Ghazali wa qulubuhum amaru minas sibri ternyata tujuan hatena lebih busuk daripada bangke akhirna kumaha jadi ladang cai naon dan di ladang cai susu boga gedong boga kursi simpatisan pendukung naterek nyemah dikunci bapak teu aya sapi waras teh fakta ieu ketika ngomong pan ka baturna aing nu merjuangkeun baheula belaan mingguan dituna tawasul eureun manakib aut ayeuna geus meunang aing nyemah teu ditarima awas teu silahkan anda mereupan jero pesak pasti gitu sing cerdas iya menjawab gitu kan aduh urang keur leumpang manehna boga mobil ladang cai naon tadi teh ngajakan teh boro-boro urang keur nyantai di laksona rek buru-buru liwat eta ladang susu jalanna teh rujit urang teh keur nanggung keur dagang sbret caina teh kana baju urang mobil saha teh mobil nu dukung ku maneh susu hayo dah kitu hampurannya Allahu akbar akhirna kumaha jalma nu berani awas ya jalma nu berani rakyat dijadikan sapi perah pemimpin yang berani rakyat dijadikan sapi perah maka surah Allah orang tersebut menipuku orang tersebut aina mencemoohkanku siap-siap akan kukirim fitnah anu moal pernah aya solusi jeung jalan keluar bukti lain rakyat nu salah oknum nu teu bertanggung jawab jadi urang teh dijadikeun sapi naon entong urangnya rakyat Indonesia dijadikeun sapi urang mah henteu urang mah geus lepet Gusti benang oge ku ihya mah ieu coretna redaksina kitu upamina tanbih ghafilin mah bahasana yakhruju tanbih ghafilin halaman 4 tuh ieu mah itu cariosan Rasul ngan Abu Hurairah itu mah nu nyariosna ieu mah Abu Darda entak lamun aya beda kalimatna wajar tapi tujuanna sama jadi orang rakyat Indonesia harus semakin cerdas kade jadikeun sapi perah urang kempleng batur montok urang butuh nih gitu bisi subutuha bil ibtida qadil tuzim kahadbiha bidarjiha ma'al kalim urang dijadikeun hamzah wasol tatkala dibutuhkeun rek nyeun pil amar dirau di pangku tatkala geus kadempet huruf sejen ditendang habis-habisan aya deui kamari mah pan anjing paranti moro beda hanca ieu mah keur nyaritakeun sapi taku Kangjeng Rasul pemerkosa konstitusi pemerkosa hak rakyat yang tidak pernah amanah dengan Undang-Undang 45 disebutna kakulu bidiab serigala politik bisa yang nangali mobil eta
Ya Allah ya. Jadi judul ngaji ayeuna awas tipuan naon. Sok bisaan pan tukang YouTube mah. Awas begal. Ayeuna nyieun di awas naon. Ya batur teh apaleun kamus bahasa Indonesia kepada darus-darusan tuh ka guru. Nya. Teh aya apa? Aya naon? Serigala. Tapi udah dipisahkeun seri jeung naonna. Jeung galana bahaya tang dipisahkeun mah. Pan loba kan? Teh ge teh naon? Teh Sri harita nih anu pernah ka PLT saha? Tunggu nyari masa. Ku Teh Sri haritanya. Ya tah gitu Sri. Nah. Sri enggak. Leres deh. Oh, Indonesia dihantam dengan berbagai fitnah, berbagai ujian, dimulai ujian ekonomi, ujian kepercayaan, keyakinan, sampai ke hilangna keyakinan, ternyata aya durukan anu disunut mana ketidakadilan. Akhirnya masyarakat hilang kepercayaan, begitu keur bernyuarakan aspirasi cek rakyat moal nyoblos duitan mah. Ayeuna mah kitu kabeh ge. Akhirnya dimanfaatkeun kun boga duit bere pasti naon nyoblos bere gocap 50.000 dibagi 5 tahun ya ringsak lah. Tenang Pak geus beunang wilayah eta ku abdi geus dibagi 50.000 misalna, tapi tah anu kitu tah aya ieu mah misalna contoh bisa gal ya. Ayeuna datang nu kadua cepek goleran pinah ke lain hati. Naon sababna? Oi mata uang eces. Kunaon teh kadinya? Gocap. Kan ka dia cepek. Datang ka teu bere pego. Tah iya urusanna pan meunang tadi hitung-hitung teh pinarakaeun. Tara sim gue matana dikirim artos. Nah, jangan naon atuh henteu mah. Bari alit nya. Kapungkur bade ngabangun ieu WC. Keur usum pileg ieu mah. Nabisan aji 7 juta ka sim guring di kolam di. Kang 7 juta ieu nya. Kang naon? Nya WC. Enya. Cantai mah nya contoh. Kapungkur ka zaman-zaman Firaun poces. Tapi aya syarat aya jadi kedah aya sepanduk di dieu dipasangkeun jeung foto calon hareupeun majelis cek sim kuring ti iraha bapaknya oga dong ngaledek-kadek menang jamaah sabaratus juta ieu ti mimiti ti meuli cakar ayam anek di 7 juta cabak tarang namanya Pak 7 juta mah sim kuring mah teh 2 panggung lamun deket rek dikamanakeun jasa jamaah koropa kasih musyawarah tek-tek bengek ti unggal korbil jeung sajabarat di jamaah ti tamu ieu ratusan juta 800 juta lantai kahiji mah nyarek eleh ku 7 naon bawa deui ka ditu menek merek kitu tong ngomong kitu geura kana pesakeun gitu jadi urang mau ngaluarkeun argumen geura Kang ieu kitu jang meuli rokok teh urang ge da cicing aya dikitukeun mah ieu masuk aya leuwih wae akhirna teh ngabangun WC sabari saepna 20 juta jeung sumur bor coba lamun 7 juta rek teh jadi naon eta jadi toilet itu kan mah aya kanu alit mah itunya bisi nggen sakadap dirame pannya itunya punten carioskeun we sim kuring mah tara nampi bantosan alit pan ieu model ayeuna seueur anu ngulem jang mulud malam Jumat leres ti ayeuna caririan ceuk sim kuring teu nampi uleman ku Bang Ramlan dijawab mangga ditampi tapi sahiji jamaah etangkeun Rp20.000 mohon jadi lamun jamaah 300 kali 20.000 sabaraha? Berapa? Genep? Nah lamun genep juta mah init. Pan 20.000? Atum daripada gratis kan? Ya makan biasa di cancel ka ustad-ustad kiai ajengan seueur dia. Mangga entenya pamimpinkeun ngaos mun kitu. Oke aya bagian 1 juta. Tuh, sim kuring bersih pan 5 juta. Oh kumaha cuma ada bawanya banyak tadi ditampi bah sasi Agustus aya nu hayang dipangawaskeun malam Jumat pernikahan moal tiasa
namarina cinta ka jamaah meuning keneh beak waktu di majlis tapi duit boga daripada teu ka majlis duit eueuh. Ka ditu kan eta gitu. Ya Allah ya Rabbana. Salajengna warawa ad-dhahak. Jadi kesimpulanana ku ngaos ihya wengi ayeuna hiji urang tawasul ka Allah sagala rupa kebutuhan urang ku Allah sing engal dicumponan. Sagala rupa permasalahan urang ku Allah sing engal direngsekeun. Oge urang nyuhunkeun ka Allah tawasul dengan keagungan Imam Ghazali, dengan karomah Imam Ghazali, Indonesia khususna Kabupaten Sukabumi sing dipasihan pamimpin anu adil, pamimpin anu keur tugas ayeuna ku Allah Subhanahu wa taala sing dijarantenkeun pamimpin anu adil. Amin.